liur. Mun teu ngaji mah liur, tapi lamun ngaji moal. Ya. Jadi lah engke anu lebaran poe Sabtu sakali deui. Eta teh lain karena nurutkeun Muhammadiyah atau apa yang berdasarkan hisab, tidak. Tapi nuturkan hadis tadi, karena ahlu Mekkah sudah ru'yah tanggal satunya itu kemarin hari apa, sehingga nanti lebarannya itu tanggal hari Sabtu eta. Datos disebatkan ikhtilaf dina hari raya Idul Fitri mah aya 2 perbedaan pendapat. Imam Syafi'i pakai ru'yah lokal, 3 imam yang lain pakai ru'yah global. Itu di Idul Fitri. Di Idul Adha tidak berlaku. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli ya fatah ya alim. Allahumma arinal haqqa haqqan warzuqna ittiba'ah wa arinal batila batilan warzuqna ijtinabah, amma ba'du. Dalam mangsadena para jemaah. Namanya sabulan berarti itu pendak ya. Wengi 2 minggu kalangkung aya pamangan soalna. Kemarin teh ada di khilaf abdi teh. Oh iya. Para jamaah rahimakumullah, maka orang lurus ke niat karena Allah. Niat ngaji orang 3 para jamaah. 1 karena Allah, 2 lillahi ta'ala, 3 karena Allah deui ya. Tong aya nu sejen aja teh karena Allah deh rugi banyak. Nah para jamaah mangga luruskeun niat terus kedah ngaraos bahwa pengawasan itu wajib hukumna. Jadi orang anu butuh ya. Lain Islam nu butuh ka orang supaya ngararaji henteu. Urang nu butuh kana ngaji. Da tujuan hirup urang utama ibadah teh moal jadi ibadah mun teu pake ilmu. Adapun orang tos rajin nuntut ilmu, pinterna eta urusan Allah. Jadi orang mah tugasna wajib ngaji lain wajib pintar. Ngan insyaallah rajin ngaji maknya sekedar ilmu nu fardu ain teu ngarti mah moal insyaallah. Da Islam teh teu hese dipelajari, teu hese diamalkeun, teu hese didakwahkeun, teu hese diperjuangkeun. Artinya gampang. Islam tuh mudah dipelajari, mudah diamalkan, mudah didakwahkan, mudah ditegakkeun jadi aturan hirup, mudah. Sok hese-hese saha? Jelema. Ya para jamaah rahimakumullah, sok bari nyantai men. Materi fikih pertama ayeuna teu ngabahas heula kitab nu biasa karena aya hal anu lebih mendesak kangge disampaikan. Patali sareng Idul Adha rek aya 2 poe. Versi Mekah jeung versi di Nusantara ya. Tah teh teu cukup ku ngadalilan nyantoskeun bae beda oge. Kabeh ge boga dalil, nu penting mah rukun ya. Tetep kudu kudu dibahas secara ilmiah. Da mustahil aya lebaran 2 poe teh sebenarnya mah. Jadi nu bener mah bakal hiji teh. Mana nu bener urang tingali make dalil. Da urang mah ngajina ngaji Islam jadi dalil lagi kudu ngadalil make dalil
Islam ulah make nanti aya dalilut eleh dalil ngajak gelut. Orang mah diajarkeuna hirup teh make dalil. Nu teu make dalil tinggalkeun atawa nu dalilna lemah teu kuat itu kudu ditinggalkeun. Dalil nu kuat nya anu merujuk kana dalil syariah, Quran, hadis ya, ijma' sahabat gitu. Eta nu diaranggo. Tos siap para jamaah ya, mari kita sama-sama fokus nih. Penentuan Idul Adha wajib berdasarkan ru'yatul hilal penduduk Mekah. Lain penduduk Purwodadi ya, di garis bawah kita. Para ulama mujtahidin telah berbeda pendapat dalam hal mengamalkan satu ru'yah yang sama untuk Idul Fitri. Mazhab Imam Syafi'i menganut ru'yah lokal, yaitu mereka mengamalkan ru'yah masing-masing negeri. Sementara mazhab Hanafi, Maliki dan Hambali menganut ru'yah global, yakni mengamalkan ru'yah. Ru'yah itu melihat bulan ya. Melihat ru'yah yang sama untuk seluruh kaum muslimin. Itu berkenaan dengan apa? Ru'yah Idul Fitri. Namun perbedaan semacam ini tidak ada dalam penentuan Idul Adha. Eta kudu digaris bawahi. Sesungguhnya ulama seluruh madhab Hanafi, Maliki, Syafi'i dan Hambali telah sepakat mengamalkan ru'yah yang sama untuk Idul Adha. Ru'yah yang dimaksud adalah ru'yatul hilal ya, untuk penetapan awal bulan Dzulhijjah yang harus dilakukan oleh penduduk Mekah. Itu Pak. Ru'yah ini berlaku untuk seluruh dunia. Kesepakatan 4 madhab. Karena itu kaum muslimin dalam sejarahnya senantiasa beridul adha pada hari yang sama. Fakta ini diriwayatkan secara mutawatir ya. Bahkan sejak masa kenabian dilanjutkan pada masa Khulafaur Rasyidin, Umayyah, Abbasiyah, Utsmaniyah hingga masa kita sekarang ini. Idul Adha mesti di hari yang sama dengan Mekah. Dah hajina di Mekah. Duh kamu hajina di Indramayu kan. Itu. Namun meskipun penetapan Idul Adha sudah maklum minad dini bid-darurah ya, telah diketahui secara pasti sebagai bagian integral dari ajaran Islam, anehnya pemerintah Indonesia dengan mengikuti fatwa sebagian ulama telah berani membolehkan perbedaan Idul Adha dengan Mekah. Jadilah Indonesia sebagai salah satu negara di muka bumi yang tidak mengikuti Hijaz dalam beridul adha. Sebab Idul Adha Indonesia seringkali jatuh pada hari pertama dari hari Tasyrik atau tanggal 11 Dzulhijjah, bukan pada Yaumun Nahr atau pada hari tanggal 10 Dzulhijjah. Indonesia itu termasuk tahun ayeuna pada zaman. Mekah nanti hari apa? Sabtu. Indonesia hari Minggu. Sok aya nu nyebutkeun cenah. Dan negara lagi beda. Peredaran matahari lagi beda. Kalau mau ditarik beda, malah logikanya duluan Indonesia apa duluan Mekah? Indonesia. Kudu nama Jum'ah di Indonesia teh. Tapi itu juga enggak logis karena selisihnya juga bukan beda hari sih.
Indonesia dengan Mekah. Beda jam, 4 jam doang. Baik, bismillahirrahmanirrahim. Kewajiban kaum muslimin untuk beridul adha pada hari yang sama ya, telah ditunjukkan oleh banyak nas syarak. Di antaranya adalah sebagai berikut. 1. Hadis riwayat Imam At-Tirmidzi dari Ibu Aisyah. Rasulullah sallallahu alaihi wasallam bersabda, "Al-fitru yauma yuftirun nas wal adha yaumu yudhhin nas." Idul Fitri adalah hari raya di mana umat manusia berbuka. Lagi lebaran tapi jelema keur puasa. Dan Idul Adha adalah hari ketika manusia menyembelih korban. Ya, maksudnya Idul Adha itu ya tanggal 10. Baik. Selain itu Imam At-Tirmidzi juga meriwayatkan hadis Nabi sallallahu alaihi wasallam dengan bahasa as-saumu yaumut tasumun wal fitru yaumut tuftirun wal adha yauma tudhun. Ya. Berpuasa adalah saat kalian berpuasa. Idul Fitri adalah saat kalian berbuka, dan Idul Adha adalah masa kalian sedang menyembelih hewan kurban. Baik. Terus hadis-hadis di atas menunjukkan bahwa perayaan Idul Adha dilakukan pada saat jamaah haji sedang melakukan penyembelihan hewan kurban. Jamaah haji, Pak, yaitu tanggal 10 Dzul Hijjah, bukan hari yang lain sebelum atau sesudahnya. Gitu para jamaah. Kemudian Rasulullah sallallahu alaihi wasallam juga bersabda di hadis riwayat Imam At-Tabrani, "Innama yaumu Arafah yaumu yu'raful imam wa yaumun nahar yauma yanharul imam." Maaf. Innama yaumu Arafah yaumu ya'riful imam wa yaumun nahar yaumu yanharul imam. Bahwa hari Arafah yaitu tanggal 9, Pak, itu adalah hari yang telah ditetapkan oleh imam. Siapa imam di sini? Adalah khalifah. Dan hari berkorban itu adalah hari di mana imam menyembelih korban. Siapa imam di sini? Adalah khalifah. Hadis riwayat Imam At-Tabrani itu dengan sanad yang hasan. Ya, gara-gara daya khalifah jadinya ya. Malah tadi abi nampi wartas, Pak. Ada salah satu pesantren di Garut. Tadi abi kayak informasinya di Kiai di Bekasi. Itu malah Idul Adhanya itu hari Senin. Ribuh dia kan. Emang jadi pada ku nafsu, insyaallah ya. Baik para jamaah. Ini lebih menegaskan lagi bahwasanya penetapan hari wukuf di Arafah dan Idul Adha diputuskan oleh imam kaum muslimin yang berlaku serentak untuk seluruh kaum muslimin di negeri manapun, baik mereka tinggal di negeri Hijaz, Mesir, Suriah, Turki, Irak, Palestina, Indonesia, Uzbekistan, ataupun di Malaysia. Hujah pertama. Hujah kedua, hadis yang berasal dari Husain bin Haris Al-Jadali yang menyampaikan, ini hadisnya riwayat Imam Abu Dawud. Inna amira Makkah khatiba summa ahida ilaina Rasulullah sallallahu alaihi wasallam an nunsika liru'yah fa illam narahu wa syahida syahida adlin nasakna bi syahadatihima. Bahwasanya Amir Makkah, wali Makkah berkhutbah dan menyatakan bahwa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam telah memerintahkan kita agar memulai manasik haji berdasarkan ru'yah. Ru'yahnya ru'yah kita, maksudnya adalah ahlu Mekah. Apabila kita tidak melihat ru'yahnya, maksudnya kita ahli Mekah tidak melihat ru'yah,
Sementara dua orang yang adil menyaksikan munculnya hilal, maka kita harus memulai manasik dengan kesaksian dua orang tersebut. Hadis riwayat Abu Dawud. Faktanya para jemaah rahimakumullah, untuk Idul Adha yang sekarang itu Mekah sudah melihat hilal sejak tanggal 1 kemarin. Dan memutuskan tanggal 1-nya hari ini, otomatis nanti tanggal lebarannya jatuh pada hari Sabtu. Gitu para jamaah. Masih seri ya. Ayat hadis ketilu, hadis keempat, sampai 4 hadis ini. Insyaallah kerja manu iman mah para jamaah dipasihan seayat sehadis ge cukup ya. Tapi hari jalma anu hatena teu asma punten Pak. Diasongan ribuan hadis ge godeg we ya. Diasongan saquran ge gitu Pak. Teu asup. Ya, salah satu yang menyebabkan punten Pak, salah satu yang menyebabkan orang tidak mau menerima dalil agama tuh tilu penyebabnya ya. Hiji tengarti, imam maklum da tengarti apa ya. Terus nu tengarti mah teu bahaya da moal aya nu nuturkeun. Cilakana jelma bodoh mah jang sorangan. Ya. Matak daripada pinter nyesatkeun mah mending kira naon? Pinter benerkeun. Ngan tekor-tekorna teuing itu salamatkeun anu bodoh itu. Benernya Bapak Utub Salahuddin ya. Eta hiji. Terus nu kadua nu ngajarikeun jelema keukeuh mugen teu daek narima agama itu adalah karena golabatus syahwat. Ngarti nama tapi bertentangan jeung kepentingan syahwat, jeung kepentingan nafsu. Makanya dina ibadah mah tong nyandak nafsu. Gitu para jamaah. Tong nyandak ormas deui. Ya, pada geus kapihelaan ku Muhammadiyah geus netepkeun hari Sabtu misalnya gitu. Karena biasanya pakai hisab. Kulantaran Muhammadiyah geus netepkeun hari A gitu nya. Kumaha carana supaya ulah sarua jeung Muhammadiyah tungtungna teh. Anu Senin anu Rebo gitu nya. Pokona mah supaya ulah terkesan eleh eta ngaranna nafsu. Nah ngaranna syahwat. Matanya sering dibejakeun di pengajian di kopiah teh. Sok erek berormas mah gitu. Ngan ormas kudu diposisikeun cukup sebagai perahu keur nyebrangkeun jalan urang menuju ke Islam nu sabenerna. Gitu. Teu meunang justru ormasna malah dijadikeun agama, dijadikeun tujuan gitu. Islamna mah dipopohokeun. Tapi kan Nabi Muhammad dihina ge molor we. Ya. Tapi giliran pemimpin ormasna dihina ngasah bedog. Teh akibat naon? Syahwat. Islam dinista molor ya. Kanjeng Nabi dihina tibra. Tapi giliran pimpinan ormasna aya nu ngusik ngamuk. Itu ulah. Jadi tetap kan sering disampaikan di kopiah itu. Berormas itu sekedar wasilah menuju ke pengamalan Islam kafah. Gitu. Ormas mah meunang aya, meunang teu aya. Bisa aya, bisa anu kudu aya salawasna Islam. Eta nu disebut Islam harga mati, takbir. Gitu, Islam harga mati. Ya. Nu sejen mah harga bandrol tawar lah ya. Ayeuna teh loba jelema ti baralik gitulah. Jadi lain fanatik lain ka Islam. Fanatik teh ka golongan. Lieur. Mun teu ngaji mah lieur, tapi lamun ngaji moal. Ya. Jadi nah engke anu lebaran poe Sabtu sakali deui.
Eta teh lain karena nurutkeun Muhammadiyah atau apa yang berdasarkan hisab, tidak. Tapi nuturkan hadis tadi karena ahlu Mekah sudah ru'yah tanggal 1-nya itu kemarin hari apa, sehingga nanti lebarannya itu tanggal hari Sabtu eta. Datos disebatkan ikhtilaf dina hari raya Idul Fitri mah aya 2 perbedaan pendapat. Imam Syafi'i pakai ru'yah lokal, 3 imam yang lain pakai ru'yah global. Itu di Idul Fitri. Di Idul Adha tidak berlaku. Jelas para jemaah? Gitu para jemaah. Ya, terus nukatilu para jemaah, penyebab jelema hese mugen teu daek narima agama di asongan ribuan hadis, di asongan ribuan ayat gegeleng we gitu. Akibat naon, Pak? Taklid a'ma. Jadi tilu ya penyakit nu matak bisa ngajadikeun jelema cilaka teh. Hiji al jahlu fiddin, teu ngarti agama padahal ngakuna boga agama. Datara diteangan ilmu agamanya. Nu kadua naon? Golabatus syahwat. Ngarti nama ngan teu cocok jeung kepentingan, entah kepentingan pribadi atau kepentingan golongan. Kadang syahwat tuh berkaitan juga dengan apa? Dengan harta dan jabatan. Ya. Harta, tahta, wanita, Toyota dan kuota. Itu insyaallah. Terus nu katilu taklid a'ma. Tuturut munding ari taklid a'ma teh itunya. Hidup ikut-ikutan, enggak pakai prinsip. Ketika bicara tentang taklid di dalam Al-Qur'an, itu disebutkan muqalladnya teh nu dituturkeunana biasana hiji kunaon mang teu milu kana dalil damang mah praktis kumaha kecekaruhun wajadna abaana kumaha kolot kumaha karuhun gitu. Kanjeng Nabi teh baheula nawar-nawarkeun Islam teh loba ditolak ku jelema patokanna naon, guys Muhammad tong loba omong urang mah geus boga cekelan ti karuhun gitu. Tak muqallad objek taklid tuh. Nu kadua objek taklid itu Al-Qur'an bicara siapa? Itu adalah ulama. Memang hirup teh kudu nuturkeun ka ulama, tapi orang kudu boga patokan. Ulama nu dituturkeun kudu ulama anu nuturkeun Kanjeng Nabi. Dayeuna mah loba ulama nuturkeun Adam Smith. Ya. Nuturkeun WHO, nuturkeun PBB, bahkan nuturkeun Yahudi jeung Nasrani. Kiwari mah aya. Teu kudu disebutkeun da. Baroga kuota ieu di YouTube babalatak. Ya. Di gebyahuyah nu awam mah asal-asal ulama mutlak dituturkeun. Entong ulama teh kudu dipilihan. Ya, ulama nu benar dituturkeun. Da eta nu disebut sirajul ummah. Lenteranya umat itu adalah ulama. Ulama yang ikut kepada Kanjeng Nabi. Jelas jamaah. Lain ulama nu loba santrina. Abang kena loba santri mutak dianggap bener. Lamun narek adu jumlah santri eleh kabeh oge ku barseso. Barseso dina hadis disebutkan salah seorang ulama kamasyhur di zaman Bani Israel. Muridnya seberapa? 80.000. Kulluhum yatiruna fil hawa wa yamshuna 'alal ma'. Murid-muridnya teh bari sahibar karomah 80.000 teh bari saleumpang di luhureun cai karamat. Ari abdi mah
boga muridnya bisa ngaleungit Pak baheula ngaleungit malam minggu kabeh baheula keur aya keneh santri kalong ayeuna mah henteu ayeuna mah mukim sadaya eta Barseso boga murid 80.000 keramatna luar biasa. Apa yang terjadi? Ternyata jaminan Barseso matinya dalam keadaan menganggukkan kepala di saat iblis bilang, aku adalah Tuhanmu. Barseso setuju. Dalam hitungan detik mati dia. Makanya ulah coba-coba hayang ngasaan maksiat. Yang nyobaan zina heuh siga naon gitu nya. Sekali we cenah gitu. Hayang ngasaan mabok saeutik we gitu nya. Hayang ngasaan doraka sakedeung we gitu. Entong. Karena ajal itu datangnya tiba-tiba. Kan era lamun diberitakeun. Paeh euy keur zina idih. Ya. Aduh. Kan resep ngadengen lagi maot keur sujud, masyaallah. Maot keur silaturahmi, maot keur dakwah, masyaallah. Endah banget. Eta mah cenah maot lagi keur tadarus Quran. Malah Quran lagi can ditutup-tutup acan, masyaallah. Endah kan dengen lagi. Masyaallah. Jadi nah kembali deh objek taklid itu di Al-Quran. Terus berikutnya adalah umaro. Sok loba geuning bahasa hirup. Nah hirup ulah macam-macam. Kumacek pemerintah. Sering tuh Pak ada gitu. Salah itu. Didalilan di bari salah ge. Ulil amri cenah gitu. Wajib dah. Ya. Tong dilawan cenah ulil amri mah tuturkeun cenah. Leuwih parahna deui sok aya nu nyebut kieu mun urang salah cenah kitu nya. Asal urang nuturkeun ulama jeung umaro salah engge dibelaan tanggung jawab. Oh, teu aya Pak. Teu aya ajaranana kitu sugan muridna asup neraka gara-gara nuturkeun guruna cek guruna teh tenang jang dicokot nah teu aya dina Quran teh. Aya rakyat tersesat karena nuturkeun umaro anu sesat gitu. Umaro anu sesat teh jadi setiap umaro nu teu nerapkeun syariat Islam eta umaro sesat ngaranna teh. Dolun mudilun. Rakyatna ge dicokotan dina neraka cenah gitu tanggung teu aya. Jelas jamaah? Nu kalima, objek taklid itu ketika bicara dengan Al-Quran adalah prinsip hirup kumaha cek umum. Kade taklid ngaranna. Mun lobaan dipastikeun bener, mun saeutikan dipastikeun salah. Padahal Al-Quran nyebatkeun mun maneh nuturkeun kalolobaan manusia pasti sesat gitu. Jadi patokan hirup hayang bener teh lain dina jumlah, tapi dina sejauh mana ketepatan mengikuti Allah dan Rasulnya. Shallu ala Muhammad. Shallu ala Muhammad. Gitu para jemaah. Matak hirup ulah taklid. Nah, balikeun ayeuna Pak. Engke lebaran, aya nu Sabtu, aya nu Minggu. Sigana mah nu rame tu Minggu. Ek ngilu ka mana coba? Ayo. Ya. Dalilnya terus jelas. Gitu berjawab. Ya. Nah, hirup ulah nuturkeun loba. Hirup kudu nuturkeun Quran jeung sunnah. Jelas mah jamaah? Nah. Atuh cenah teu loba batur, da paeh ge sorangan orang dikubur. Kita itu mati dikubur dalam kubur. Duduk atau berdiri di hadapan Allah itu nanti sendiri. Nanti.
kasaha orang minta bantuan da mulai nu mantuan kecuali ku iman jeung amalna masing-masing. Jelas wa jamaah. Dah geus lah eureunana hirup taklid banyak. Taklid tuturut munding. Tuturut munding ya. Baik nah para jamaah eta bab fikihna kangge pelajaran ayeuna. Orang lanjut karena pelajaran anu kadua. Kadua itu bab motivasi. Ya, bab naon cenah para jamaah? Motivasi. Engke nu katilu tah nepi kana tema. Kan materi orang teh fikih punya. Terus tauhid, hikam gitu. Terus nu katilu Islam Islam siasah. Jadi Islam dikaitkan dengan kehidupan. Ulah Islam tadi kandangan we di musola, dikeram di masjid. Islam tadi dibatasi hanya ngebahas bab wudu jeung sedekah bae. Islam teh kudu lengkap. Disebutna bahasanya apa? Kafah. Gitu para jamaah.